Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangudeui sareng Mang Barna. Urang adonging deui mitra, neraskeun hanja garapan anu katuna, adongeng anu digarap ku Mang Ieu karangan Kileuksa. Kumaha rehat sadayana, mugi aya dina ginanjar kawilujengan. Sararehat nya mitra. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat mah. Leuh. Nyare euy. Kanaonan eta teh nya? Hayu urang nempo. Naon eta teh euy geus anyana? Mitra kaum dangu duanana nyampeurkeun ka eta sesaungan. Baranggeus tapi sidik pisan didinya aya buntelan ngagoler. Baseuh kasaweran ku cai hujan anu sapeupeuting ngagebret. Sajongjongan mah nu duaan olohok lantaran teu ngarti kana maksudna. Cing buka tas, naon isina buntelan teh? Si Enil ngateyep ngadeukeutan buntelan dituturkeun ku si Otas. Ulah rusuh teuing Nil, bisi bom atawa granat. Opo mitra Patma parantos dugi ka dinya nya. Kumaha terasna? Mangga urang keur yeuhkeun mitra. Sok kabarayun. Sadayana. Reg atuh si Enil teh eureun deui ngadadak sieun. Bisinya aya bom atawa granat anu matak cilaka. Beungeut napias, panon melong kana buntelan tapi lila-lila panasaran deui. Lamunnya bom atawa granat tangtu moal ditu. Sabab sapeuting jeput kahujanan ayeuna mah urang teang weh. Naon isina nya? Hayu, tapi babarengan ngeureuh adil euy. Mun aya naon-naon ulah ningeuleun numpat kudu bareng deui. Katayap duanana beuki deukeut kana buntelan teh. Barang tepi colohok bengong bari sungutna molongo. Kaget nempo orok anu genteul kabulusan. Kulit beungeut semu bulao. Beureum jiga anu sare tibra. Atawa memang geus maot meureun teu kuateun ku hawa tiis. Hey, nyawe orok. Atas euy. Wabah ieu anak ceu Unas tehnya euy. Heeh meureun. Tapi kelanan ulah rusuh. Eko ngadei tas. Apa yang iskapangi hil. Mun kurang rusuh mawa kalembur. Bisi inungna tepercayaan. Bisi magarkan di pergasa kurang. Nuhade mawane balik hila kalembur. Bejaan batur sirah daratang kadia. Uing nungguan di dia. Si Enil mikir sakideung. Akhirna satu juin. Nyapek atuh tungguan helanya. Dewek rek kabejaan inungna. Pokona mah ulah gagabah. Bisi lain anak ceu Unas. Tah kitu maksud uing oge Nil. Geus satuju kitu mah leos si Nil teh init. Lempang gancang ngajug-jug ka lembur rek ngabejaan ceu Unas jeung anu sejena. Sedengkeun si Otas diuk nangkeut tuhur bari panona melong kana beungeut orok. Lila-lila bet panasaran hayang nyaho kana kaayaanana. Naha orok teh hirup keneh atawa geus maot. Ragamang leungeuna kana beungeut orok terus curugna diantelkeun ka deukeut liang irung. Tetela teu karasa aya amekan, gap ngarampa tarangna nyecep tiis. Duh, edeh teuing orok. Meureun anjeun teh kaburusan sabab peuting tadi hujan gede. Mun nyaho aya orok di dieu mah akang teh moal balik. Kajen meuting we di dieu. Cek si Otas ngomong sorangan. Hatena nyeredet asa disisit. Barang keur kitu kadenge anu pating gerneng ngomong. Dibarengan kunu pating korosak. Si Otas ngareret breh aleutan jalma. Maningal brul awewe lalaki. Daratang keleuwih hawu. Nupangheulana aki juhri. Dituturkeun ku si Enil. Tukangeunana ceu Unas jeung anu sejen-sejena. Kening gancang si Nil teh. Lompat gitu. Hah, hasil tujuan aing teh. Bisa nolongan kanu keur susah moga-moga ku jalan kieu teh.
dosa-dosa aing bisa dihampura ku urang Cidahu. Cek si Otas dina hatena, manehna gede harepan ari nempo kitu mah. Burudul urang lemur ka hareupeun si Otas, sarerea molohok kana buntelan anu ditiungan ku daun cau. Si Otas teu ngomong kalahka ngahuleng bari neuteup kana daratang. Ari si Nil kawas nu kasima deui. Ujang, Jang Otas, kumaha ieu teh mimitina Ujang? Cik, cari jagung ka aki lalakunya. Ngalah ka harti ku aki ieu. Cik Aki Juhri bangun panasaran. Panona melong ka si Otas. Nya Jang Otas, kumaha ieu teh mimitina? Mana atuh anak eceuh teh? Tahna naonan nungguan buntelan di dieu? Inung na orok teh kalah nanya ka si Otas. Can nempo kana buntelan. Cik Unas, Aki Juhri, kitu deui ka sararea. Kuring jeung si Nil ulin ka dieu rek neang bubu. Tapi bubuna palid ka bocah. Lantaran peuting tadi hujan gede. Barang geus rek balik, si Nil nempo kana daun cau ieu ya. Terus disampeurkeun. Oreng buntelan. Kulana haon ngan ukurna mungkin buntelan. Ayo orok na manya. Har, na aki teh kalah molotot. Na can dibejakeun ku si Nil. Apaan si Nil nu ngahaja ngabejaan ka lemur teh? Ih, teu ngomong nyaon-nyaon ku nyaritakeun aya nu aneh di dieu. Mana nu aneh teh atuh? Da buntelan mah teu aneh. Ih, paingan calolok wae atuh. Da can ngarti nya. Lamun hayang nyaho mah buka we buntelanana da uing sorangan can nyaho. Cek si Otas bari nunjuk kana buntelan. Ayeuna mah katara ayem. Mun ki mangawe buka buntelan teh, nah naon eusina? Si Nil can wani nyaritakeun sieun katudingan meureun. Aki Juhri ngareret kanu ngariung. Nu sejen teu nyarita. Malah Ceu Unas oge teu ngomong kalapalahak polohok teu puguh. Akhirna Aki Juhri ngaragamang kana buntelan. Terus dibuka. Barang bereh. Masya Allah, geuning orok ieu mah. Ieu anak Nyai Ceu Unas. Mana Aki, mana? Ceu Unas ngarontok kana buntelan. Barang dibuka, gabrug orok teh dirontok. Terus dikekeuweuk bari dihujanan ku Cipanon. Sejen pating rarenghap bari olohok rewas pacampur jeung atoh. Rewas na soksin orok teh cilaka. Dadi kekeuweuk satarikna ku inung. Ari atoh na pedah kapangi. Nyai, nyai, si Eling om. Kumaha itu kawas kaboneka wae. Ini kan heula nu bener bisi kuma onam. Ulah kitu nyai. Nuhun Gusti, anak mah, anak aing balik deui, anak aing balik deui, nuhun Gusti. Unas jiga anu teu hideung, ceurik tapi bari seurian. Si Otas jeung si Nil silih reret, bingung ku pilampaheun watir ka inungna orok. Hish, nanaonan eta teh nyai, ulah kitu eta pamali, dimana itu atuh apan lain di imah. Ulah kitu si Eling ieu. Aki Juhri sababaraha kali ngelingan ka Nyi Unas, tapi nu dielingan kalah Nyi Kikik Seuri. Bari ngagalentoran orok anu geus teu usik teu malik. Malah mah awakna geus heuras ku sararea katempo. Orok teh geus maot. Lila-lila Ceu Unas capeun. Brek diuk gigireun buntelan. Orok diasukeun deui digolerkeun halaunan pisan. Orok ngagoler tempes-empes diteuteup ku Nyi Unas bari kerung. Nyai, anak ing, ieu mah geulis. Kunaon nyai teh cicing wae? Kunaon? Orok teu usik-usik dipolong ku sararea. Hiji awewe nu nangtung tukangeun si Otas ingsireuk-ingsireukan bari ramisak. Watireun ka Ceu Unas jeung watir ka Orok nu nasibna jiga kitu. Nyai, sing sabar geuih. Ulah kabawa ku sakabaka baeum.
Hayu nama lagi skapangi. Hayu orang bawa balik ke imah. Ulah dicengcerikan jadi kurang hade. Mangkaning di sisi lewi ya teh. Cek Aki Juhri mepelingan ke Cik Unas. Tapi Cik Unas tetap tenemalan. Unas, kulawaka dicengcerikan. Hayu ayo nama orang balik ya. Sabab kehayang mana geus kacumbonan. Orok geus balik deui ka urang. Teka tutuluyan leungit. Sakieu ge untung kapangih ku si Otas. Ceuk hiji lalaki nu tetela warja teh eta teh. Ceu Unas cengkat bari mangku buntelan. Ci Panon mimiti merbei bijil ingseureuk-ingseureukan bari melong ka anakna nu tetep cicing. Lila-lila koceak ngajerit. Sabab ngarti anakna teh geus teu nyawaan. Lain, lain maot, anak aing teu maot, teu maot, teu. Lengrek Ceu Unas kapaehan. Untung kasanggap ku nangtung tukangeunana. Terus dipayang ku duaan. Hari orok dicokot deui tina buntelan ku Aki Juhri. Dipariksa sakeudeung dirampak dadana, yakin geus maot. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuduh deui anaking. Kumaki, maot? Bener, Yang. Geus maot. Teu kuateun juga nama. Sabab dangtu katiisan sabab beuting jaba kasiksa ku numawana meureun. Da aya-ayana dina buntelan anu oh sakitu pageuhna. Kumaha tu ayeuna yeuh? Ah, ulah loba carita. Ieu tempat ka Cidaweuritna hayu. Urang baralik heula ka lamur engke di ditu urang bada mikeun deui. Rek payang tanya Unas, orok mah ku akhir rek dibawa yeuh. Mitra kaum dangu teu laloba catur bral. Marurang ningalkeun leuwih hawu paranti liliwatan gorombolan. Si Otas jeung si Nil laleumpang paneuri nuturkeun alitan urang Cidahu. Kira-kira wanci pecat sawed, rombongan Aki Juhri tarepi ka lemur, muru ka imah Ceu Unas. Kolot-kolot arasup ka jero ka asup si Otas jeung si Nil, anu rek dipenta kateranganana, sedengkeun anu sejen mah narangtung di buruan. Sawareh ronghok tina janela sabab imahna leutik. Ceu Unas anu kapaehan digolerkeun dina palupuh. Gigireunana orok anu geus teu aya nyawaan dibuntel ku samping kebat. Aki Juhri diuk nyang hareupan anu teu eling. Hatur punten kasadayana anu sami hadir. Aki rek tumanya kanu geus mangihan ye orok ieu. Kaling ki. Jeuk Otas ngengklokan. Heuh. Rek nanya ka Ujang anu mangihanana heuh Jang Otas jeung Nil. Perkara mimiti ka pangihna jadi geus kadenge ku Aki. Yen kitu-kitu jalanna ngan Aki ayeuna panasaran. Susuganan. Aya tanda-tanda nu bisa nuduhkeun ka jalma anu mawana. Naha mangihna undeui sajabat di sasaungan tina daun cau. Naha teu aya tapak sapatu, naha teu aya barang-barang anu murag di jalan. Hari tapak mah loba ki. Pantaran sisi leuwih hawu teh liliwatan gerombolan. Malah tapakna baraseuh keneh kamari mah. Tapi hari tadi mah teu aya da puguh peuting katingal hujan. Barang-barang teu aya deui teu mangih kuntung-kuntung acan. Jawab si Otas bari papata nerangkeun pamangihna. Kaharti. Memang moal aya tapak da peuting katingal hujan. Kitu mah jelas pisan orok teh dibawa ku gorombolan. Ngan anu aneh teh eta gorombolan bet daek nyiungan orok ku daun cau. Papan biasana mah kejem leuwih ti misti. Tara aya sifat kamanusiaan. Ah, ayeuna mah teu kudu loba pikiran, Ki. Da geus moal salah deui nu malingna teh gorombolan. Ngan kuring boga kayakinan. Gorombolan ge teu niat maling orok.
Kabongan orokna dibuntel, jadi nu salah mah inungna anu gempur teuing. Buktina kieu ye. Ceuk warja. Manehna mah teu tumaneun panjang carita. Oh, satuju warja. Ya memang kitu. Ngan ari dalila mah susuganan aya laratan anu hade ngeunaan gromolan euy. Tapi ari buntu mah teu aya gunana ni pikiran oge keun bae da meureun geus kieu kuduna. Nya urang pula sara we sakumaha mistina tapi inungna kudu diubaran heula ye. Hade teu puguh ari kieu mah. Cikamana ari palebe. Aki Juhri rarat-rarat neangan palebe. Ya, goreng pake di pojok. Ih, kayu atuh lebe. Kurang badan minu bener ya. Aki mangga. Palebe pindah diukna. Gek gigirin Aki Juhri. Kuma namun geskia lebe. Naon hulan mau perlu dipilambah. Sebab inung na kapiuhan. Kalaloban ku anak meureun. Cek Aki Juhri bari nunjuk ka Ceu Unas anu masih keneh can eling. Palebe teu nemalan. Terus melong kanu teu eling. Geus kitu dirampak tarangna sarta dijampe husunaker. Dijabah kuno kawasa Ceu Unas dililirkeun. Brai beunta terus gigisik. Alhamdulillah geuning-geuning sok calik Nyi Unas. Cek palebe sopanaker. Aneh Nyi Unas nurut jeung teu kawas tadi. Ayeuna mah lemah pisan ngan cipanona beuki juuh murubut masihan pipi. Gusti. Nah, sakabina-bina teuing dedeh teuing nyai. Ieu emak geulis. Ceu Unas nyuuh gigireun layon anakna. Segeruk ceurik ngabagingik mata kuatir. Nyai, sing sabar, sing gede hate. Ulah rek alal subaha. Sabab manakil ge ite kersaning Allah. Da manusia mah teu daya teu upaya. Usik malik angin pangersaan yeuna. Sing kuat nyai, ulah kitu. Palebe ngalalemu hate Ceu Unas sangkan teteg jeung ulah ara. Palebe, ieu kajadian teh lainna salah batur tapi kasalahan abdi pribadi nah rek dihampura dosa anu sakieu ageung nanah moal disebut maehan anak lamun kieu carana ampun Palebe ampun. Ceu Unas nyeri kula lampahan sorangan anu babari gugup jeung geumpeul. Nyai, dina jaman anu keur kaweuh teu aneh. Mun jalma-jalma teh galeumpeul. Lain nyai wungkul nu kitu peta deh. Loba deui anu sejen. Anu niat mangku budak akhirna bet mangku angel. Niat rek mawa budak kalah ngelek anak ucing ieu teh geus kaalaman ku puluhan jalma dina awahing ku geumpeur alatan urang leuweung anu kejem geus nyai teu kudu nyalahkeun diri pribadi da moal aya nu nyangka teu puguh malah mah nini iot oge kalengitan incuna. Lantaran teu kabawa basarek nyumput kalah ngelek tolomong butut. Eta teh bakat ku geumpeur da puguh sieun sarerea oge ku goromolanna. Kumaha atuh ayeuna Palebe? Sing narima kadakadar ti pangeran. Sing rambi kana pasti ti Gusti Yang Widi. Sabab boro-boro putra nyai. Dalah urang oge cantang tu panjang umur. Da puguh kaayaan sakieu warita poe ieu putranya ibu atuh ngisukan mah di Demang atawa anu liana. Nyai mah untung sabab layon tuang putra teh bisa keneh di pulasara kalayan tenang. Kujasana Jang Otas katut Jang Enil
Ayeuna mah geura nganuhunkeun ka nu geus gede jasa. Ulah hare-hare wae. Palebe nunjuk ka Otas jeung si Nil anu sila maneko. Nuhun palebe. Abi sadar ayeuna. Ce Unas ngareret ka Nil jeung Otas. Memeh nyarita nyusut heula Cipanon anu teu daek saat. Tuluy nging seureuk. Yang tole. Yang Otas. Nuhun kana jasa-jasa Ujang. Tadi bae teh kurang percaya kana omongan Ujang sabab Ujang pamuda nu hese dipercaya na. Tapi ayeuna ngabukti omongan Ujang teh bener anak Ece ka pangi. Nuhun sakali deui nuhun. Ngan Ece jadi bingung kumaha mulang tarima anak anu geus gede jasa. Ece teh berat nyuhun berat nanggung berat deui pikeun narima keunana. Kitu Jang Otas. Ece, aing mah hayang dipulang tarima. Kitu sate lain. Hayang menang pamuji. Hayang menang buruhan. Tadi nage susuganan. Da ari hate mah sarua jeung batur karunya kana sangsara. Khawatir kana menang kasedih. Ayeuna mah teu kudu seueur emutan, pokona mah tampi we hasil hese cape uing. Ngan moga-moga sadayana kersa ngamaklum. Dengan sakit itu bukti nak bakti ti jalma hina nula mokot ku dosa. Itu tah cek. Cek si Otas teuleum-eleum nyarita nak. Tarik jeng bentes kawas ngahaja yang kadenge ku sakur anu hadir. Nuhun Ujang, ku cek maka tarima pisah nuhun. Nuhun Jang Otas, Jang Nil. Kade ulalali cek. Ia pegawaian teh dipigawe keduaan jeng si Nil. Menganuhunkan teh kudu kaduaan. Cik Otas nunjuk ka si Nil. Nu harita ngeluk tungkul. Ah, teu kada ngarerepot ceuk da kuring oge teu ngarep-ngarep dinuhunkeun. Sabab teu gede jasa teh tilakadar ge ngabejaan ka lembur. Ih, sakitu ge lain jasa, leuleutikan. Nuhun Jang Nil cek eceu oge ka Jang Otas jeung ka Jang Nil. Sawangsuna ceuk. Mangga ayeuna mah geura pulasara layon teh. Nuhun Ujang, keun urang sangakeun ka palebe sareng sesepuh di dieu. Kieu we ayeuna mah. Ieu layon teh ulah dilila-lila. Hayu ayeuna keneh urang pulasara sakumaha mistina. Kudu rancingeus ayeuna mah sabab mun kaburitan teh bisi aya urang leuweung deui. Ayo urang piara. Ceuk palebe kasararea. Atuh geus kitu mah teu laloba omong, layon di pulasara sakumaha mistina. Kulantaran dipigawe babarengan, sagala rupana bisa rengse dina waktu anu singkat. Sanggeus beres. Si Otas jeung si Nil laleumpang ningalkeun astana. Muruk ka sisi lembur. Gok kahanapeun tangkalimus. Dariuk dina akar bari nempokeun ka beulah kulon, neuteup manuk-manuk nu pating kalayang nyamran papatong. Nil, pagawean urang geus rengse dua rupa, kahiji urusan bubu. Kaduana urusan orok, tayeuna kari karengsekeun anu katilu euy. Nyatana nyumponan kahayang maneh tea. Naharek ngabadami kenaon. Cek si Otas bangun teu sabar. Panona melong kana beungeut si Nil. Bener tas euy. Teu disangka-sangka omongan maneh teh bakal jadi kenyataan. Tadi nama geus sariwang sok sieun euweuh hasilna. Tapi da eta mah geus kajadian, keun bae ulah diinget-inget. Heeh, geus wae atuh tah. Make diomongkeun deui. Kieu tas euy. Peting tadi sareng saya nadi sarang gromolan. Dewek ke ditalek ku bapak aja emak. Mimiti nama nyarekan antaran dewek kis ngajual anak domo atea. Sarta duitnya dipake tepuguh. Kedua anak bapak teh tepan uju. Duh mesok babarengan jeng maneh anu belawang. Nari mare te belawangnya. Iskela tuh. Ye ye tas. Sangge sedebat kira-kira 2 jam lilana.
dewek bisa ngalalarkan amanah nu jadi bapak. Ku jalan ngarejakeun kajadian di sisi leuwih hawu teh. Datangna goromolan ka urang, diterangkeun kabeh. Malah masa kalupana dibejakeun. Terus kumaha nih ya? Hasilna alus pisan bapak jeung emak satuju kana usul dewek. Nah, usul naon asa teu kaharti teuing euy. Si Otas kerung. Dewek geus paheut pas ini jeung bapak euy. Yen tetap rek babarengan jeung maneh sarta moanuna pangaresep dina widang susumpit jeung naheun bubu. Ngan ayeuna mah urang babener tujuanana ulangan sakadar resep. Ulangan sakadar tah mah gawe. Tapi kudu jadi gawe anu mangpaat. Carana urang tetep kudu ulin ka sisi leuwih sarta kudu ngajakeun tepung jeung romolan. Urang pura-pura taluk ka manehna kitu tas atawa pura-pura mere jalan keur kalancaran tujuanana. Tah lamun geus kitu, urang bejakeun euy ka tentara. Ngarasi goromolan katewa kabeh. Tah kitu. Jadi mata-mata. Si Otas rada leuwih sok sieun matak jadi mamala kana dirina. Bener pas euy. Jadi mata-mata sangkan hirup teh aya gunana keur balarea. Urang teu bisa mere naon-naon keur kapentingan lemah cai. Hiji-hijina anu bisa digunakeun iwati akal jeung pikiran. Mun perlu nyawa. Nyawa. Kelahan euy. Marek nanunkeun nyawa wing mah. Jembatan paeh mah mending hirup wing mah. Ceuk si Otas bari nepakana tak-tak si Nil. Sabab jalan pikiran manehna beda jeung si Nil. Lain kitu Tas. Ieu mah lamun kapaksa cek dereke. Ulah kitu Nil. Rek nyieun kahadean mah prak-prak bae. Da memang hade jeung sakuruna kitu ngan ulah diniatan rek masalah ke nyawa. Sabab urang sorangan perlu hirup, euy. Bener. Si Otas keukeuh dina pamadeganana. Teu beunang diongget-ongget. Ya kajeun ari kitu mah kumaha maneh we. Tapi kumaha ari nu dicaritakeun dieu? Nah, satuju atawa henteu? Tah eta nu penting na mah. Satuju. Kanaon-naon kitu oge ngan maneh kudu tanggung jawab. Sabab jadi mata-mata teh teu gampang euy. Risikona nyawa euy. Kanaon-naon da mikeun ngabelaan lemah cai mah atuh Tas. Peperiheun manggul bedil teu bisa. Bakti ku pangarti teu katepi, ku harta teu kaduga atawa kunaon wae atuh nyawa-nyawa bikeun. Montong-montong. Tah make kudu rek ngamumurah nyawa. Ieu mah lamun. Loba teh ngalamun. Misi teu ngalaman euy. Ayeuna mah kieu nih. Rancana maneh memang hade. Uing satuju pisan malah mah uing ge peuting harita di papatahan kumaha euy. Nu maksudna teu jauh jeung tujuan bapa maneh. Ngan ari mah uing mah nu jadi masalahna teh peda uing. Ngaruang cukang di jeun suluh. Ayo urang babarengan jadi mata-mata. Susuganan aya milik. Bisa newak gorobolan ku jalan ngelaporkeun ka tentara. Keureun nawakna mah tentara. Aku urang mah kaduga atuh euy. Ngan kade urang jadi mata-mata teh kudu rikip. Ulah loba omong ka nu sejen. Malah mah uing oge moal dibejaan. Moal uing mah bisi reuwaseun. Kudu kitu ari mata-mata ulah diumar-umar ka batur. Yeu mah diumar-umar ka batur teh kade uing di mata-mata yeuh. Atuh nyarahoeun batur. Kade uing teh intelijen yeuh. Atuh nyahoeun nya eta teh intelijen. Itu lamun cek cahagna mah. Lamun jaman ayeuna nya Mindra intelijen. Kitu cek si Otas ngendalkeun pamandeganana. Nu tetela saha teh jeung sobatna. Si Nil ngarasa bunga. Lantaran naon-naon geus dibadamikeun jeung bapana di satujuan ku si Otas. Hal ieu teh matak gede harepan. Sabab si Otas kawas-kawas anu dipikaserab ku goromolan. Kitu ceuk pamikir si Nil. Nuhun Tas euy, moga-moga usaha urang teh hasil. Tapi urang
geus teu boga bubu ieu kapaksa pe ieu kudu nyieun deui ieu. Sangkan aya alesan keur uling ka si Sileuwi teh. Alah, gampang nyieun bubu mah. Sapoe ge angeus. Ayo. Balik ah. Ayo da lapar dewek oge hayang dahar. Beral dua anana miang laleumpang muru kalemur bari mawa hate anu sugema. Lantaran poe eta mangrupa poe cikalna, pikeun ngamimitian ngajalankeun hirup anyar, hirup nu aya gunana keur balarea. Mitra kaum dangu, dina waktu anu sarua, bihati keur ngadaweung sorangan dina bang barung. Pikiran teu pararuguh rusras ka jaman anu geus kaliwat. Ingat deui ka salakina nu geus lila teu aya mulang. Kaayaan lemur karasana asa jempling taya cahara teu matak pikabetaheun. Cacakan mun boga dulur anu cicing di lemur sejen mah tangtu bihati teh ngungsi ningalkeun lemur Cidahu. Tahun-tahun diganggu ku urang leuweung rek iraha mitangih jeung kateng terman. Iraha rek aman teh atuh baheula dina mangsa aing leutik keneh. Perang teh taya reureuhna. Walana jeung Jepang teu waleh nyiksa ari ayeuna masih keneh diririweuh ku nu garejul. Kumaha teuing kahirupan aing saterusna? Jeung deui naha ieu teh hate bet pating sareb laki. Narek aya naon deui atuhnya? Cek bihati ngomong sorangan. Paneuteupna kosong molongpong. Kawas jalma anu geus teu aya harepan. Keur malaweung kitu, kurunyung aya hiji awewe tengah tubuh datang bari ngelek boboko. Diusi kadaharan jeung beas. Bihati teu pati malire. Disangkana eta awewe teh ukur ngaliwat we ka buruanana. Tapi reg awewe teh eureun. Oh, nanya hati. Nuju naon ngadaweung wae nyalira yeuh. Aeh. Geuning mah iti bade ka mana, mak? Di hati nanya bari melong. Hatena heran teda eta awewe teh kawas-kawas rek ka manehna. Ih, ngahaja bade ka Nyai. Nyeta di piwarang ku Nyi Unas mah teh yeuh. Punten atuh ngiring diuk asa cangkeuh puguh oge. Mangga mak, mangga dilebet atuh mak. Di hati ngeser diukna. Ya jantungna jadi ratuk tutungulan. Gek semah teh diuk terus nuna boboko dina palupu. Ieu Nyai. Mak teh di piwarang nyangakeun beas sakuren. Sarang tuangan sakadik hatu lumayan. Mugi kersana ampik itu amanat Nyi Unas teh. Mangga campi Nyai. Bi hati ngahuleng. Manehna teu ngarti kana tujuan nu merena. Nah ladang naon buruhan naon. Sabab cara ti sasarina aya nu barang bere. Har itu. Nah, kalah ngahulang Nyai, mah gak campi iya, sata erikin kainya. Margi bobokon nak pada di Bandung deh, ku emak iya teh. Kek emak, iya teh, naon maksadna, abdi mah teu ngartos emak, kia, atuh Nyai. Tadi teh apan tuang putra teh bantuan milarian orok anu ical teh ya. Rupina diijabah kunu kawasa, orok teh kapan aku jang otas. Sareng jang Enil nanging dina kaayaan anu matak sedih. Margi orok ya tos maot. Nanging sok sanaos kitu oge tetep Nyi Unas sareng sadaya kulawargina ngaraos lugina. Margi puguh cekeunana. Layon orok tiasa kene di pulasara sakumaha mistina. Da upami teu kapenak mah kumaha boa. Pinasti Nyi Unas teh bakal kalaleban. Aku margi kitu Nyi Unas teh ngajurungkeun ka emak, kanggo nyangakeun ieu tuangan.
sanes buruh sanes tawis ngahiras ieu mah mung sakadar tawis tumarima we anu ikhlas nanging ulah ditingali barang da tingali mah maksadna anu sae nyai pirang-pirang nuhun anu bisa ngakeun ka nyi hati sareng tuang putra anu parantos ageung jasana dina milarian putra nyi Unas. Malih majang otak sarang jang nil teh mantuan nugi kareng senang urap begin tah gitu nyai cek eta semah nerangkeun maksud jeng tujuanan ayo namah kahartian kubi hati oge tang tu yete minangka pamulang tarima di nyi Unas. Alhamdulillah kaharto sareng katampi upami kitu carana mah abdi teu wantu nampi kana ieu kasaean tangtos ditampi kalayan kabingahan mugi-mugi kasaean Nyi Unas sing janten amal soleh sareng sing ditampi ku Gusti Allah nuhun emak pangdugikeun ka Nyi Unas mangga nyai urang dugikeun kana masihanana mitra. Geus puguh kitu mah terus boboko teh dibawa ka imah, dieurih-eurihkeun eusina kana baskom gede. Horeng loba eusina teh. Aya beas, aya kalapa, aya cau jeung kadaharan liyana. Bihati teu weleh muji syukur ka nu kawasa. Lantaran ku datangna rejeki sakitu teh sasat mangrupa panyambung umur. Da puguh bihati teh geus teu boga beas. Sasiki-siki acan cek paribasana. Tadi teh isu keneh maneh nama geus init nu maksud narek balang siar neangan inyumeun tapi teu hasil. Nu matak teu nyaoeun kana ayana kajadian anu tumiba ka kulawarga Ceu Unas. Alhamdulillah Gusti. Nuhun abdi dipaparin keneh rezeki dina dinten ieu anu kalintang ageung pangajina. Cegaran tersate di hati, bari nyamper kendai kasemah, tepoho bobokona dibawa deui. Mak, punten behe tidi emak kosong tidi usia naon-naon. Kade ulah lali, dugikin kanyi Unas nuhun gitu. Sarios. Danyi Unas oge mual ngarep-ngarep pamulang, nak. Oge kumak tangtos didugikin sakumak kasauranyai. Permios atuh mualami mah teh ceuk semah bari ngelek boboko jung nangtung mangga mah wilujeng angkat leos semah teh balik diteuteup ku bihati nepi ka ngilesna hate bihati asa ngemplong dunya asa ngalegaan deui harepan daratang deui asa tinemu jeung diri pribadi. Kapercayaan nugis ipis ayeuna ngandelan deui. Lantaran nu jadi anak geus tembong kalakuanana anu hade. Ya Allah Gusti, geuning teu gahaplah mamatahan anak teh. Teu burung aya tapakna. Ayeuna geus bukti anak teh mimiti eling. Geus daek nulung kana butuh nalangka nu susah moga-moga aku jalan kieu teh. Jadi sabab kana meunangna hampura ti balarea bisa mupus kana dosa nu geus dipilampah ku si Otas. Bi hati lugina hatena sagala rupa kasusah kaupahan ku kajadian harita. Geus kitu bi hati asup deui ka tengah imah panasaran hayang nempo kikiriman ti semah anu tadi. Ditangetan sakali deui tetela langkep dikabungahin. Teka rasa ngucap syukur bari jeung ngembeng cipanon. Sabab jeuk paribasa oge. Cai sakeclak leuwih gede pangajina. Mun katarima kunu keur hanaang. Dibandingkeun jeung cai saleuwi. Anu katarima ku jalma anu keur kabulusan. Itu deui nu karasa ku bi hati. Beas nu jumlahna ukur 5 literin leuwih gede pangajina. Sabab manehna keur lapar, keur bingung, kusangueun. Bet asa ditumbu umur teh lain ngan ukur wadul. Harita keneh di hati nyiuk beas saleter, terus diwadahan kana boboko isikan.
Leos kacai rek mani bari ngisikan. Rek nyangu keur nyampakeun si Otas. Leut sawatara waktu, Bi Hati geus aya deui di imah, diuk dina jojodog hareupeun hawu, ngasur-ngasur seuneu bari ngadaguan sangu asak. Keur kitu kurutak anakna datang, ngajingjing popongkol sagede pingping, nu maksudna keur pisuluhin. Kenaon mah? Kajeng mirun seuneu sagala rupa. Cuma ari teu bari nyangu mah. Matak-matak namahan lapar mending tong mirun seuneu mah. Ngara teu ngarep-ngarep kejo asak. Ujug-ujug ngomong kitu si Otas teh. Lantaran manehna nyaweun indungna teh geus teu boga beas. Lung papongkol teh kapipireun hawu gek diuk dina bang barung. Ih, Otas, naon salah na mirun seuneu mah atuh da teu oleh aya guna na. Apan hayang ilum oge kudu ditaheur heula ngarah ngeunah jeung ngarah teu jadi kasakit kana beuteung. Atuh sajabati kitu. Meh teu tiiseun teuing we ari mirun seuneu mah. Ari maneh tas di mana Otas? Tas neang bubu mah. Dikalah leungit lantaran peuting tadi hujan gede. Jika nama bubu teh kabawa caah mah. Tetelah omongan mah teh bener. Nahun bubu mah untung-untungan teu bisa diharapkan hasilna. Buktina ayeuna nyata boro-boro meunang lauk loba bubuna ge kalaeuweuh. Ya heuh syukur ari kaharti mah. Kitu tah nahun bubu mah. Beda jeung usaha anu bener. Pugu hasil na, pugu arep-arepeunana. Ceuk Bi Hati, can wae nyabit-nyabit kana urusan anu ngirim beas. Naon contona mah? Contona ieu Otas. Macul. Terus melak anak cau atawa nancepkeun tangkal sampe atawa nyecepkeun areui boled. Memang teu kaalah harita hasilna. Tapi awal akhir mah bakal karasa buahna. Bakal kapetik hasilna. Nu kitu ngaranna pagawean nyata anu moal mubah. Jadi uing teh kudu maculnya mah. Nyaha, kudu macul macakal sorangan. Kudu ngakal ngarah ngakeul. Kudu ngarah ameh ngari. Ulah ulin tepuguh ieu matak gaplah. Har, nakalah seuri teu percaya kana omongan kolot. Lain teu percaya. Tapi macul teh macul di mana mah? Sawah teu boga, tagal teu boga, maculan naon? Tamanya maculan jalan mah pasti dicarekan ku Pak RT. Buktina ngaruag cukang ge pada ngageleneng geuning, pada ngomongkeun. Cek si Otas bari nyerenge poe eta bungah karasana teh. Aeh heueuh macul naon atunya da urang mah teu boga sawahna. Tapi ari boga niat hade mana jan teu boga sawah oge teu kudu jadi halangan. Aya paribasa kieu teu boga sawah asal boga pare. Teu boga pare asal boga beas. Teu boga beas asal nyangu. Teu nyangu asal dahar. Ari ayeuna mah keur nyangu naon? Si Otas panasaran panonna melong kana seeng anu nyeng sereng saheng haseupna ngabula kaluhur. Nyangu beas hasil tina pagawean hade. Mah dipilampah ku maneh? Ah, naon maksud mah teh? Ah, mama nyiniran ka uing nyamanya. Ih, Otas yeuh. Lain nyiniran tapi kanyataan. Tah kieu hasilna migawe kahadean teh. Teu kudu jaga-jaga teuing di dunya ge geus karasa. Sabab Allah mah yeuh maparin ganjaran teh sok dua rupa. Nyatana dianyuk jeung kontan. Nu dianyuk dibayarna jaga di akhirat. Nu kontan dibayarna ayeuna di dunya. Nu kontan geus karasa geus katarimanya ieu buktina
eta kabeh ieu hasil tina pagawean anu hade. Nu matak ulah saasa sing getol migawe kahadean. Ngan poma ulah ngarep-ngarep buruhan. Kudu ikhlas. Ngerti mah. Naon maksudna? Kieu atas kieu. Barabat bi hati teh nyaritakeun kajadian tadi. Basa kadatangan ku semah anu ngirim beas. Dicaritakeun ka sang tukangna atuh si Otas teh mani unggut-unggutan. Ngarti ari geus dibejakeun kitu mah. Tapi mah uing mah teu masa milampah kaadean kajadian tadi teh teu diniatan pisah memehna. Malah mimitina teh ngomong sompa babaledogan. Tapi bet jadi kenyataan orok teh kapangi ku uing jeung si Nil. Pani sumpah mah teu dihaja eta mah kur kaparengan. Cek si Otas manehna era sorangan. Sabab memang teu niat rek nyeun kahadean. Da tadi ge ukur heureuy bari hayang katangar. Yeuh. Naon bae dasarna kahadean nu geus dipilampah teu matak rugi. Buktina ayeuna teh geus ka sangu hasilna. Mak teh bungah sabab naon-naon nu dicaritakeun peuting tadi ku maneh geus dipilampah. Moga-moga we balarea jadi robah pamadeganana ulah ngahina jeung nyacampa teuing ka maneh teh atuh beh dituna. Moga-moga salarea teh daek ngahampura kalayan ikhlas karena kasalahan maneh nu ngeus-ngeus. Si Otas teu nemal deui. Sakabeh omongan indungna kahartieun tuluy turun nyampeurkeun seeng. Panganguran kekebna dibuka. Kawas anu can percaya bisi indungna ukur ngabobodo wungkul. Barang breh tetela sangu bodas mata kabita. Ngahudangkeun rasa lapar. Ngebuel sarta haseupna seungit matak seger. Can asak meureun da can lila ke sabar lanan. Lain teu sabar mah tapi hayang yakin. Bisi mah ngabobodo. Anas kuring yakin ari pek teh nu keur disangu teh heugneng nong. Cager. Pohara Widra. Hanya kal ka bujeng Neng Nong. Dinten ayeuna cekap dugi ka diheula, hapunten samudaya kalepatan. Insyaallah enjing urang teraskeun dina seri anu kagenep. Hatur nuhun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.